Lah engkau denganku hihihiter. Bangdoy, kening iya mobil ayah. Cina kemari ayah nunipu. Heeh, pan kakaraka panggih peting. Ya teduh, musing ke nasi goblok nyebutkan arek nginjem sapoe. Kuat ka 11 poe, aing eta mobil naon wirasa. Cek aing oge, korma. Makanan nipuan wae ka aing, Bangdoy teh. Karma meureun lain korma. Oh, heeh, eta maksudna teh, maka tong nipuan. Aing ripuh bah heueuh meureun nya di alam dunya mah urang teh sok nipuan abah. Timimiti ayeuna mah urang hampura, heueuh da meureun pan eta teh karma. Hampura urang ge inget euy di imah teh, wah aing sok nipuan bah jek cek urang teh eureun ieu karma. Aing pusing tak ditukar dia si goblok kado digadekeun eta mobil aing geura di Ciamis. Tah, dihampura pisan. Bae kitu mah kopi na heula teh jeung rokok. Buru, lain ka kaseuleuh buru. Aing si goblok, si goblok. Heeh, kaya ngerokok mah tuh lah. Syukur mobilnya geus kepanggih deui mah. Naon? Si goblok jadi gede hate. Aduh, naon dirasa kalah ka aing nya mentanya nih tah.